Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papendak deui dina acara ngabuburit kedua Lebaran 28 poe deui, sing sabar, sing tawakal, terutama puasa. Maraneh diberi kesempatan puasa, sabar, diajar nahan lapar, nahan nafsu, nahan minum. Bisi engke ngalaman urang cicing di leuweung jauh ka warung, war jauh ka marat-marat kabeh. Nikmati Ramadan ini seperti kita bertemu dengan siapapun. Halo, marhaban ya Ramadan. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Kaifal hal ya Ramadan. Sambutlah dengan gembira karena kita akan berbuat kebaikan. Penuh ampunan, banyak sekali. Tapi ayeuna urang rek ngomongkeun buka make naon ye? Asik. Bukanya masih harus manis-manis. Sedikit saja manisnya. Teh manis plus cireng galing nyinden. Anjrit, eta luar biasa. Selamat berbuka puasa. Bahagia selalu, Anda sehat, banyak rezeki, dan satu lagi, keep smiling. Ya. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun lalaki gawe diuk salilana, sabulan sataun.